Ari Bang Petet geus boga kabogo. Orang mancan. Encan. Terus kumaha atuh? Orang manya cicing lawe lah. Cicing heula. Heeh. Ari can jodoh mah kalah nyeri hate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Mang Petet. Naon deui anjing. Mana sok itu hungkul ngomongna. Oke, sahabat semuanya, selamat jumpa kembali dengan saya Kaca Dorna dengan obrolan-obrolan Sunda. Mudah-mudahan kahibur kasadayana. Saya sareng berbincang-bincang sareng Mang Petet. Tah, Mang Petet. Naon ka mana wae Mang Petet teh? Eta keur babantu si Cungkring. Bang si Cungkring arek naon gitu? Engke 50-an deui rek kawin. Arek kawin? Kemarin kan nyaho. Sakilang Apa, deugeut Mang? astagfirullahaladzim. Nya irahan teu beja-beja eta si Cungkring nya. Kemana si Cungkring teh cenah? Eta teh arek kawin. Kawin ngomongna mah Kawinna eta teh jeung saha? jeung awewe atuh. Manya leutik keneh. Teuing. Pantara papanggih ayeuna mah manehanna teh keur gawe ngomongna mah. Heeh. Keur gawe. Gawe teh cenah di ditu teh cenah. Nyangan rana. Nyangan rana. Sugan kawinna jeung rana beuneuh nya. Pan awewe nama di ditu teh keur nungguan di mana teh? Oh. Keur eta cek si Cungkring teh engke pan geus dilamar cenah. Manehna teh ini gawe deui eta teh pas urang rek ulin ka kontrakan manehna teh keur eta keur bobogohan jeung rana. Bisa Heeh nya si Cungkring Sakilang eta teh budak keneh nya. Heeh. Astagfirullahaladzim. Tara beja-beja eta boga teh deui. Terus bejaan si eta si Aep. Si Aep. Tah si Aep ka mana ayeuna si Aep? Si Aep teh cenah ngomong nama erek ngalamar. Sarua derek ngaramar. Ngaramar saha tah? Eta ngalamar eta randa bolong. Aya deui. Emang aya kitu randa bolong? Aya. Oh. Randa bodong beurnya. Janda bodong. Banyak kasep-kasep kitu kawin jeung janda bolong ari manetet ulah sok ngaledek. Mane sok ngaledek wae. Ari Bang Petet geus boga kabogo? Orang mancan. Encan. Terus kumaha atuh? Orang manya cicing lawe lah. Cicing heula. Heeh. Ari can jodoh mah kalah nyeri hate. Oh, sok nyeri hate gitunya. Heeh. Emang kumaha tah bisa nyeri hate kitu? Pan eta pan teh pan aya kata-kata putus nya. Oh, jadi Bang Petet mah mung bobogohan teh sieun nyeri hate gitu. Oh, can siap nyeri hate gitu. Orang mah lain nyeri hate. Kumaha tuh? Ya. Eta nanti eta lamun ka wat eta nanti. Kumaha atuh? Deui sok lah. Sing bener atuh ngobrol teh sok. Astagfirullahaladzim. Tarik napas heula atuh. Sok lah manela. Sok tadi Kang Petetnya mung bobogohan, mung bobogohan teh sieun nyeri hate can siap gitu. Can kaleme lah cari can jodoh nama. Dikumahakeun deui. Da Mang Petet mah can siap teh eta atuh dan can disunatan. Astagfirullahaladzim. Pan tadi teh geus ngomong urang teh geus disunatan. Ah, maknya eta make sasarungkan geuningan. Pantas balik di masjid atuh. Oh, tas naon di masjid teh? Tas salat. Oh, heueuh nya. Mana geus kawin? Hah? Geus kawin. Kawin geus kawin? Mana geus kawin can? Geus kawin mah. Jeung saha? Nya aya we atuh. Jeung randa bolong. Mah rada bolong teh atuh, atuh rada bolong teh atuh jeung parawan atuh maneh mah. Parawan. Sakieu kasep mah nya jeung rada bolong Heueuh atuh. nya.
tah Bang Petet Euy, boga carita teu Mang Petet keur leutik osok naon gitu tah Terus sok main bola. main bola Heeh, tara mainkeun awewe tara. bisi we atuh mainkeun awewe tah gitunya terus Mang Petet kumahanya misalkeunnya ya si Aep kawin jeung janda bolong Mang Petet arek ngado naon tah Ngado eta. Ngado ngonon teh. Eta hayang begara bagan. aya gara Hayang begara bagan. nah buat ngado hayam gagarabagan atuh Heeh. Hayang teh eta nian naon anu candi eta candi kukumaha. dan kumaha Mesona teh pedok. bener-benernya saudara gitu Pan si cukring ge atuh. Oke. heeh Si Aep mah pan eta sabulan deui lamun si cukring mah 5 poe deui. ngopoe deui tak rek ngado naon tah ka si Cukring Si cukring mah kela ngado eta we. Ngado naon atunya euy. Asa eta we ngado kardus ya mungkul lah ya isian. Beren duit teh gopek. nya udah teu katingali ieu nya Nya di petakan. bener oke maneh geus kitu nama tapi kita lah oke sahabat semuanya Kang Petet maka itu ka dieu wae ngobrolna mudah-mudahannya sahabat semuanya kahibur ku obrolan Abi Mang Edon sareng Mang Petet sekian dulu sahabat semuanya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.